Ah, wit. Nangkring geus beres di mah. Alhamdulillah nu beres mah beres we nyi atuh lah tuh bari ngasuh ya oge. Aing keur deg-degan wit euy aduh aing mah diudag ku si Cece geura ayeuna nagih. Nah gitu ngahutang deui. Heeh, urut pangabutuh biasa saeutik deui da si Cece mah kudu gancang dilunasan. Nyai. Ah, Kemana? Kadi, kadi urang turuban, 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 turuban. Wit, aya si Nyai teu? Henteu ce teu ningali. Ka mana nya Wit? Si Cecer teh hararese boga hutang. Rek ditagih. Wit, engke lamun nempo si Nyai, bejaan Cece nya. Cece rek nungguan di warung. Heeh, kadenya Wit. Mangga mangga mangga. Nih si Cece mah geus tuluy. Eueuh, tuh tuluy. Gobloknya. Salah. Lah, nah kela aya nu poho eung. Wit. Wiwit datang deui. Wit, ari eta naon? Ieu teh bakatul. Oh. Nyi, tuluy si Cece na ge nyi. Goblok si mah. Labakan. No atuh hutang sakumaha hutangna teh. Masa sana saeutik deui. Can boga jang mayarna. Wit. Wiwit. Wiwit tuh, Wiwit. Turuban urang. Wit, kasih Nyai teh kadenya. Kela. Salah kehed. Si Nyai di dinya nu nyumput, Wiwit maneh di dieu. Pindah pindah pindah. Mun lepat ce. Wit salah. Urang nu nyumput di dinya. Kela ce nya. Tah, kieu bener. Kawas tadi. Ah, kehed teh sia. Ai sia Cecer. Ka dieu sia hudang. Ampun ce. Hayu sia. Ampun ce nya. Bayar sia hutang arek isuk isuk isuk. Ampun. Ah, sia ampun ampun bayar sia. Nyangke atuh ce. Karunya si Nyai.